lain megat karena kenikmatan ada di saya kira-kira tidak ridho mau sejarah rempe asyaku kabina-bina teh nungtun Raja Wisuna teh lain wangsit Siliwangi yang mah wangsit Sililedek eta teh bahasa Sunda wangsit Siliwangi cek bahasa Arab mah teh alhamdulillah sadayana puji graso da eueuh hinaeun di dunya ieu teh eueuh pujieun saling pajukeun saling hormat hirup teh eta keneh barangna mah bener pikir ku sia ta eta teh kaurus alam teh ku cara kitu usara ciri puji silih hormat puji kodim ala kodim teh puji kodim ala hadis puji hadis ala kodim puji hadis ala hadis puji nu ti heula kana ti heula nu ti heula kana paneuri nu paneuri kana ti heula nu paneuri kana paneuri ku Rahman Rahimna kulas asihna nah sia teh nya da kudu kitu urang Sunda kabina-bina teh barang nama eta keneh ngan bahasa nu beda tah sia ulah terkontaminasi ku bahasa nah teh kapangaruhan kudu bahasa da gula mah eta keneh ceuk urang Inggris amis teh anu ceuk urang Irian anu ceuk urang mah amis eta keneh barangna mah kan beda sebutan sugan urang Inggris ngakan gula teh ku ceuli dan teu anger ku bibir anggar we amis bahasa Indonesia manis nya benar ngan bahasa nu beda-beda bahasa wungkul da ilmiah ti dituna mah mode timah dialungkeun ka balong kecemplung ceuk urang Sunda kecemplung so teh ceuk urang Inggris modal ceuk urang Inggris mah ting kecemplung ting jewewer ya momom tapi anger ai timah mah kacai dialungkeun kitu keneh eta barangna mah bener brai panon poe ti bulah wetan ceuk urang Sunda teh mah tapi da panon poe mah teu nyebut brai nyanteu tadi dia cing bisa misahkeun ilmiah bahasa tapi ku braina panon poe ti bulah wetan bangsat garong tukang lacur tu iman kabeh kacaangan sugan panon poe teh embung nyaangan bangsat teu adil we tukang becak supir angkot kacaangan sugan ustad we wungkul di caangan ku panon poe teh teu ojek mah teu adil deuleu eta sugan poe jeung eueuh nunutan di teu aya kitu kan nu sarujud ka Allah teh deuleu Rahman Rahim Jabar Qahar Malik Kudus panon poe bumi cai kabeh oge sakitu sia onaman sok nunutan boro-boro make jeung teu digawe teh kendaraan sujud ka Allah nepi ka kitu tu batur mah tawaf we tawaf poe ngapeuting bumi nawapan panon poe teu ngarasa bosen teu boseneun ngarasa capek cicing dina habitatna mesti cara sia cicing teu betah lelempangan teu betah hees nyaring hees lapar seubeuh lapar deui diogo sia mah da ngan mung nyukurkeun wungkul bedana teh tong borong make jeung kitu tah dengekeun sampe anu hirupna cicing aku bahas sampe cicing di dinya sampe mah pelakeun ngarepek sugan lelempangan tapi ngagedean cacak eta hirup cicing nah abet manfaat aya beutian nah aya hirup nu lelempangan pe ka guna sing era ku sampe era nah teu era ku sampe teh bener sampe mere ka manusia gitu
cok kembangkeun dina seni oge bebas berkembang seni mah bebas kreatif sabab naon seniman teh dituntut tiada hari tanpa inovasi betul tiada hari tanpa kreativitas kreativitas pek dekolaborasi jeung naon ai seni bebas ai bahan pemajuan mah bener ai bahan pemajuan mah ayeuna pan urang geus kolaborasi dalam menilih kana ka tukang mah zaman abah zaman aki dewek baheula encan kolaborasi baheula mah ngawayang teh obor unggal juru teu listrik obor ngabebeula geuning ngajuru sinden dalang panayagan kabeh isuk-isuk teh pan geus nabeut teh liang irungna teh harideung liang irung jeung bujur teh harideung heeh ayeuna kolaborasi jeung lampu mode kieu bedi tuna patroma jeung sound system ayeuna jeung sound system teknologi nu canggih baheula mah toa oge ek-ekan toa ge baheula memberi akina ge sok anu teu bisa dirobah mah Quran oh henteu Quran mah Kang ai wayang mah sok we kanya asal kapake ku masyarakat nya kumaha sangkan hirup sangkan maju sangkan mararajo tingkatkeun baheula mana zaman abah mah atuh da euy naon Kang angkat ti bumi teh dijemput nage ku roda kadang-kadang ditanggung gamelan teh nu ngajemput teh hayang kana ringul nu matak baheula mah dipurekeun gamelan teh sarone dua bonang we bonang goong panerus gampang sakitu padahal ti ditu nama komplit malah mentas gamelan teh ka Sumatera tinggal bonang we tilu di Sumatera mah geuning ditakolan bonang tilu geuningan larasna ge beda geuning kumaha geuning urang Padang mah Orang Padang lalai